Wasallam. Kepada keluarganya, sahabat dan syafaat di yaumil akhir. Amin. Hadirin sekalian. Dipamulihan ditempatkan di Cikoneng usaha Gusti Allah. Punten terlalu jeruk ya sebab iya mah ada kajian tasawuf sebelum ketua. Man aropa robahu mah. Dalilnya apa man aropa nafsahu. Barang siapa yang apal dirinya, tahu diri, maka tahu Tuhan. Apal Tuhan. Mana ibu si mukuling kumpulu di awatan iya. Ngaji Quran babari. Ngaji kitab ayah rumusna. Bral geramian jigra indit. Hiji nukul di cekal teh. Ngaji diri. Eta nubunan. Nukumaha anu ngaji diri. Teh sahab. Tawas kumaha ayah ngaji diri. Bapak. Diciwit nyeri, diciduhan lambokot, di baledau kaliwat. Di mana ayana? Di dieu. Di sini. Lain sakitnya tuh di sini. Tempatnya tuh di sini, di dalam hatiku. Jadi lain sakitnya di sini, tapi tempatnya di sini ngaji diri. Lamun apal ka diri bahwa urang teh ciptaan Allah di ka dieu teh diumbarakeun kan sawaya urang ibu lu raos mun kawaya urang mangka kumaha urang balik kumaha urang resep
jika nu mumarin Jakarta kira kamu di kampung Jawa ya disebut kemarin pan macet aku mah kuring gitu dak urang nu mumbarak ya ai ieu mah Allah nu mumbarakeun urang ka alam dunya ai uina kumaha saha kumaha Gusti Allah mana sing emot di dia tenar wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun inti manusia bahasanya jin lah kecuali beriman lah gini jin lah jam itu jin penduduk dan di mana terwaya sare kok di juru ge ah jadi dalam dunia teh aya dua makhluk ya teh aya jin jeung manusia sarua tina ibadah. Maka sing sajalma anu apal kana dirina maka bakal apal ka pangeran. Aduh. Raos bu, lamun urang hirup ka hayang urang bali kumaha urang. Tapi kusabab hirup urang ka hayang Gusti Allah, uih ka akhirat lagi kumaha Gusti Allah. Kusabab kumaha Gusti Allah, waktusna ditangtukeun ku Gusti Allah. Kuring anu pandiri, bapak ibu nu tiheula. Atuh kuring teu lama tamat meureun dongengna. Ilangkung bari saha ti payu, sabar jelas kuluna tindai ka tono, setiap anu aya nyawaan pasti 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 bangkit anu. Kiraha waktuna? Allah ulangkung. Maka lamun apal karena dirina geus pasti eta mah. Nu ieu sadaya bakal kagarap. Nyah kalmah cai leuwih kana teh apal ka diri. Da diri ti asal di Gusti bakal balik di ka Gusti ayeuna numbara di alam dunya teh ku Gusti salila numbara teh pan meureun bakal butuh ku bakal jeung kahirupan. Ibu bakal teh eta teh tos dijamin deung ku Allah maka kahade ulah patorok urang mah ulah mikiran anu diatur ku Allah. Urang mah mikiran anu diatur ku urang kudu nama. Wa maming dabatin fil ardi ila alam lahir juha. Setiap anu hirup di alam dunia Allah anu ngarizkian. Itulah pati tinggi pikiran ini pun penting melempang kan. Urang mah mikirana bagian urang naon akhirat. Aya paribasa melak pare jukut jadi resep. Aya jelema nu merap jukut jadi pare. Aya. Tapi lamun melak pare esok jadi jukut. Melak akhirat dunia bakal kasambeun. Ibadah dilakukeun hirup di alam dunia bakal dijamin ku Allah Subhanahu wa taala. Yakin. Jaminan ku Allah Subhanahu wa taala. Kurang ngalajuanan kehidupan kang Nabi hirupna basajan lain-lain miskin beungan Nabi dina waktos nikah ka Siti Khadijah mas kawina 100 onta bikang digana beda bikang jeung jalu bikang mah perkembang biakanna kan lumayan. 100 lamun hiji mengalamun hiji nah di rata-rata 10 juta baik 1 miliar eta mas kawin kanjeng Nabi Muhammad seorang pemuda anu jangan umur 25 tahun nikah ka seorang punten janda hayang kanjeng Siti Khadijah ibu eta kahirupan kanjeng Nabi teh basa biasa saja sederhana. Nabi mah ngadoana ge tibalik jeung urang. Ayeuna Nabi mah pan ngadoana ge Gusti hirupkeun abdi dina kaayaan miskin. Allahumma ahyina miskinan wa amitna miskinan. Nabi eh diamalkeun maluana. Mung ah bisi dijabah. Gusti jadikeun abdi hirupna kaayaan miskin doa Nabi. Mautkeun abdi na kaayaan miskin. Kumpulkeun di akhirat tinggal majal manu mariskin doa Nabi anu teu pernah diamalkeun ku umatna geus dijawab. Urang
kapan dibalik ke anak kita dan perut sholat yang pakai dampal pandangan Allahumma inka narizki pisama fa'abdihu Gusti lamun rezeki abdi di langit tulungan wa inka nafil ardi fa'abdihu lamun dinatanuh keluarkan wa inka nafaidan pakir gulamun jauh deketkan kolilan pakasih lamun seletik lopakan masaran pesil buke sepa balikun ngarau kusiku umat nama tapi nu hebat tina bahamkan jeung Nabi terucap baik di jannati urang mah sakitu ngadau ati susut di dungdung berang seting cek paribasana kuat kasalah ngomong oke alhamdulillah kuring mah duha jeung tahajud tege unggal wengi tahajudna teh siang wengi duhana siang wengi disangka bener geureun mah kitu teh ayo tahajud apa nunggu unggul ayo duha mah siang unggul dibere rezeki ku Gusti Allah disusut di dungdung ngarasa kurang keneh bae padahal kanjeng Nabi gaduh ratukan hiji-hijina tempat ulem nage nya dirinya tamber dirinya dapur dirinya sagarupi kanjeng Nabi dina waktu sholat oge kanjeng Nabi ibu upami kanjeng Nabi sholat bari sujudin ngagabung sampeana Siti Aisyah Siti Hajidah terus daya Siti Aisyah nembe kagabung teh merongkol da kehalangan rek sujud teh eta di kamar mun kanjeng Nabi sholat Siti Aisyah sadar Nabi terus buka sholat teh lamun palbah kagabung kumastakakna bade sujud Siti Aisyah ditarik sampai anak bakat ingku alit-alitna patempatan Rasulullah hebat tina bahamna baiti jannati sering keneh puasa kanjeng Nabi mah timang barang tuang kantos diganjel patuangana tilu poe tilu peuting teu kabere nanaon dongkap ibu putri Siti Fatimah ya Rasul batu teh digolerkeun di bade di tua nembe ge anjong kana baham teu akan digegelin terus ente ketok trok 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 assalamualaikum cek Fatimah enak maksud enak gitu enak si enak luhur kan kehela mutawi delapan tokna tejan kan memang nanti lengkap ibu anu luhur itu ya Rasul hapun manawi ayat tuang abdi ke ending ke acan tuang coba ya dibikin tadi tuang anu tadi tos bade dilepetkeun kana baham bukan jeung Rasul anu tilu dinten tilu wengi teu karabana naon tapi ngabelaan dipasihkeun ka punten anu nuhunkeun tembe ge sadinten teu barang tua hebat tina bahamna bae di jannati maka ketika apal ka dirina bakalnya ah kaum mancai salah sahijina ibu bapa ngorbankeun naon bae alhamdulillah artos mah teu sabara nyumbangkeun artos kanggo acara-acara keagamaan nyumbangkeun artos kanggo santunan-santunan ka fakir miskin ka anak yatim itu kan akal madai sok masih ngumpat ka lawe geuran ka wiji waktu pasti bakal balik ka lamun leres masih abrug-abrugan asa aing jago asa aing jadi pejabat asa aing mewah asa aing sukses gitu iki waktu manehna bakal balik di kalemah cai kamananya ka dieu lamun manehna poho kalemah caina berarti manehna poho kana dirina manehna teh saha yeuh tema beurat pisan euy hebat barudak nyeun tema teh lamun apal ka dirina beres sana lamun poho karena dirinya yang lupa diri bahasa gantinya poho karena temah wadi atau kena poho gingsir bisa jadi atau jelma poho karena purwa daksina
pohok karena asal mula dirina teh saha di mana maka lamun apal ke dirina cek syariat ka kieu mun apal ka dirina manehna teh bakal apal ah urang teh urang cikoneng urang teh urang pamulihan lamun aya nu menta sumbangan ke pamulihan teh meureun dibere lamun aya nu menta sumbangan ti cikoneng teh meureun mere kula sampe tunjuk rorek nanyakeun proposal jeung pake naon bae duitna ka dieu bae mau dihakan ku panitia gua ku RW ongkong gua ku lagi masaat kula sampe nanya ka dirina anu nyumbang mah kadang-kadang padura latum tilu sodapati umbil mani wal ada bukan omongan goreng ongkoh merek tapi ngomong kan kagina-gina teh itu sikna unggal kawang lagi minta sumbangan teh nah tapi merek sing 1000 perak 1000 perak atau kumaha kaulum ma'rufun khairum min sodapatin yat ba'uha ada ucapan anu hade leuwih alus lebih baik ucapan anu sae nu leres anu pikaresepeun sopan santun leuwih hade tiniman sodakoh anu ditungtungan ku omongan goreng atuh kumaha upami dongkap anu mungkin sumbangan urang nuju teu aya teh apunten kaset geuning sanes teu hoyong si masih abah nu ayeuna mah nuju teu aya didoakeun ku si masih abah sing karengin seueur terus sanes eta pahala nu bener mah geuning teu jang eta tini mangsa 1 juta yoro yo umum geuning ya mere 1 juta tapi minta di umum kisah ti si mamang ulah sing disangkaria gitu mah. Engge bejakeun bae di hama Allah. Wah. Caritana badaga ya mungkin Pak Kuku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah aya sumbangan. 1 juta di hamba Allah. Ari jalma teh aya di masjid. Leuwih sampe hebatnya. Patuing eta teh ha leuwih atuh. Anu tadina hayang disumpul saya nungguin gereungin. Terus 1 juta teh mana sumbangan anu alus, mana ikhlas. Tapi anu disumbang mah teu butuh ikhlas. Butuh lagi duitna. Panitia, bising ke tahun hareup aya nu nyumbang gede teu ikhlas tarima. Da butuh lagi duitna lain ikhlasna. Aing mere 10 juta teu ikhlas. Wae duitna. Dimanfaat. Anu celaka saha nu mere teu meunang nanaon keluar gede tapi teu meunang nanaon. Tapi aya jalma ikhlas mere nanaon. Sampai ka panitia. Sarebu perak duitna hideung pisan. Sering asup kana kotak ikhlas bisa jelema teh. Duh, bakal gede. Anu 1000 bakal dikali 100, anu 100 bakal dikali 7. Berarti 700.000 itu 1000 tadi. Nah, karunya ka panitia. Korhel duit teh 1000. Ngahuleng. Ieu duit 1000 jabah hideung dikumahakeun. Jiga na teh ieu mah kudu dikeumah leukulin sok tujuh minggu. Disikat lagi kudu kusikat kawat rek bisa dibalanjakeun. Ah, aing ieu tibatan kitu mah tukeuran bae, tukeuran. Dibawa ka imah lumayan jenerok. Jenerok. Kumaha pahalana? Meunang pahala pada ikhlas. Atuh aing kitu mah teh geus mending leutik ka lain. Mending gede tapi ikhlas. Panitia mah teu butuh ikhlas. Patu engke ngabangun masjid sok ngumumkeun ka masyarakat. Sedekah ka gede. Kajian teu ikhlas. Atuh udah teu butuh ikhlas teh. Utuh kene na meh teh anus. Kiraha angus teh atuh ngabangun masjidna ari kitu. Cing loba eureum mah eta koropa, cing loba ikhlas. Pan urang mah da hese mun hayang gede ikhlas ka ibu nya. Ayeuna biasana caritana. Biasana 2000.
tiba-tiba dina dina ieu teh dina endong teh aya na teh loba lembarana teh 2000 aya 5000 aya 10000 aya 20 aya 50 aya 100 tinggal masuk aja saraha ieu mah ngalamun nu 2000 teh ti aya aya 5000 kasepkeun. Lamun mati-mati diasupkeun teh inget bae kana teh. Minggu hareup panghideup jeung kotak eta teh inget. Aing kamari mah 5000 mah eta. Berarti artosa 5000 dicatat ka masjid pendak jeung kotak amal eta artos 5000 teh ageung. Artos 100.000 dicatat ka pasar ageung teu alit. Punten, lamun kitu kana pati apal kana diri. Lantanan biru hatatun piku mimma tuhibun. Can ka asup gawe hade jalma can sonakoh perkara jadi pikiran sate. Can sonakoh perkara setengah 12. Yo, hasil. Yo, sape? Ada itu eka kiai yang banyak kiai. Eka kuwe, eka kiai sama kiai. Jangan kemana-mana, saya akan tulis lapis. Kuring contoh pesantren di daerah Majalengka. Panaya bahasa lokal anu teu aya di ditu. Ulah-ulah daerah bahasa kuningan teu aya di ditu. Tiga pajeung teu apaleun. Terus kagugu teu aya, urang aya kagugu. Aya sering gitu nya. Daerah ka itu mah teu patos aya. Majalengka, Tasik, Jambus, itu aya. Jadi banyak bahasa lokal di Kuningan. Iji waktu. Eh, baturan kuring, ulin.